Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bada'tu bi bismillahi ruhi bihi tadat ila kashfi asrari ibadihim tawar. Wa salaitu fi tani ala khairi khalqihi Muhammadin manjahat dalalata wal qolat. Sa'altu kabil ismil mu'adzami qadruhu bi'ajin ahujin jalla jalyutin jaljala. Amma ba'du. Sabadana menjadikan puja oleh puji syukur kehadirat Allah pada maha luhur. Salawat oleh salamna orang sami-sami limpahkeun, orang curah limpahkeun. Kajungjungan orang sadayana nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katut para keluargina, para sahabatna, para tabiin sadaya dukika yaumil qiyamah. Para bapak, oge ibu, jamaah sadayana anu ku pribados dipihormat. Alhamdulillah urang pendak deui di umian rebo anu kadalapan. Saparantosna urang sadaya ngahatamkeun zikir hikmah kamilah 70.000 di setiap kali duduk. Maka malam ini kita tutup atau kita sempurnakan bacaan-bacaan ini dengan bertawassul kepada Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani dengan membaca manaqib Nurul Burhani. Maka dengan wasilahna urang sadaya mudah-mudahan khususna sahibul bait sing hasil maksudna ku Allah naon rupi kahoyong oge cita-citana sing diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Oge nya kitu deui ku wasilahna urang sadayana sing dipaparinan sehat badan panjang yuswa seur milik seur rezeki. Oke, putra-putri urang sadayana jantan putra-putri nu saleh salehah, ahli kubur urang sadayana sing ditampi iman Islam maka Allah Subhanahu wa taala dihapunten dosa-dosana, oke ditempatkeun dina tempat anu mulia monggo Allah Subhanahu wa taala. Ngalajengkeun kajian tentang hikmah kamilah. Rabu kemarin kita membahas tentang takhalluq huruf ro yang ada di dalam hikmah kamilah. Maka setelah ro adalah huruf dal. Setelah ro adalah huruf dal. Huruf-huruf yang tidak diulang. Huruf-huruf yang tidak diulang. Wau ayah hiji, sin ayah hiji, ro ayah hiji, dal ayah hiji. Dina lapat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nauntah tina dal teh, dal teh dawamut to'ati ata nabi ta'at anu konsisten. Dawamut to'ah ngadawamkeun, nganggerkeun dina setiap waktu, setiap kesempatan urang ta'at ka Allah. Kadang orang mah taat ka pangeran teh aye keur loba jelema. Sok tara maksiat keur loba jelema mangerakeun. Eueuh we batur. Nah, pisan ye sina. Jong-jong ye sina ditanya. Kitu nya umpama itu. Sok we gerakeun ngariung pas kieu TikTokan malwanian. Nya, moal nya. Dengge sorangan, geus jungkir balik pan gitu ka. Resep we gitu. Pakai hem. Nah, dawamu taat, taat yang konsisten. Dasarna pengambilanana kitanya urang kedah taat anu terus-terusan teh nyaeta aya hiji ayat ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul. Tah, nyaeta teh wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Hei jama-jama anu beriman, taatilah kepada Allah, taatlah kepada Allah, taat kepada Rasulullah, taat kepada
ulil amri minkum, pemerintahan anu adil. Terus-terusan urang taat. Yeuh, urang teh boga gelar jalma manusia. Eta geus bisa digelar pikeun urang. Boga gelar manusia. Hamba Allah atanapi makhluk Allah anu pangmulyana. Lamun ngitung kana berat mah geus berat. Itu geus berat sabab wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Urang teh diciptakeun ku Allah teh pikeun ibadah. Maka gitu. Kunaon geuninganan ayeuna teu daek kitu tah. Berarti ku boga gelar manusia unggul ge, ku boga gelar jelema unggul ge, urang teh geus teu kuat. Berat nyuhun berat nanggung. Kitu. Encan urang teh dibere embel-embel gelar anu sejen. Dibere gelar haji. Dibere gelar ustad abawanya, dibere gelar kiai, dibere gelar guru ngaji, dibere gelar guru sekolah, dibere gelar RT, dibere gelar RW, dibere gelar. Kewajiban urang geus nambahan, sedangkan urang dibere gelar manusia, makhluk nu mulia ciptaan Allah. Enggak seribu. Nah, orang dituntut taat ke Allah. Masing-masing orang helaanan. Helaanan. Boga gelar namanya kepala keluarga. Masing-masing orang di dia boga gelar kepala keluarga. Gitu. Ya, termasuk abdi. Yang kenapa iya makin ngomongan awak sorangan weh. Kerenya rekanan ke awak sorangan. Ya, ulah-ulah ngerasa kasinggung, ulah ngerasa kacepret. Bila mana gitu iya mah. Tapi teh aya niatan pribados naon-naon. Urang boga gelar salian ti manusia anu mulia ciptaan Allah teh boga gelar urang nyaeta kepala keluarga. Ari kepala keluarga teh meureunan urang boga kewajiban ngajalankeun atawa mimpin ieu keluarga ka jalan anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Itu. Urang boga kewajiban mawa sakabeh anggota keluarga urang ka jalan anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Hei, boga pamajikan wajib urang ngelmuan ka pamajikan. Osok. Tah, nya. Boga urang anak wajib urang teh salian tinga didik ilmu dunia, ilmu non umum, urang teh wajib deui ngadidik kana ilmu agama. Timimiti nganyahokeun akoid anu 50 teh. Wujud kidam bako mahalapatul lil hawadisi. Dan eta teh nya teu misnep ka terus lah sampai ka akhirna. Eta teh kewajiban bapana. Eta. Osok kitu. Osok alhamdulillah. Adan teu tiasa, wayahna titipkeun ka nu bisa. Ulah budak nyelengceng mangkat ka pengajian ka hayang sorangan, kudu ku bapana heula. Pasrahkeun da wajib, kewajiban aya di bapana. Untung we ustad nanya daek ngajarna deh gitu. Kada geus ka umum mandi urang mah ilaharna ka situ. Budak makat ka pengajian teh kadang-kadang nya datang tanpa diundang pulang. Sugan jalangkung. Tah eta kadang-kadang kan gitu. Ieu ka mana bapana gitu. Ka mana bapana. Terus deui dina kewajiban urang rumah tangga teh geuninganan nya. Urang boga gelar ditambahan ku kepala keluarga. Kewajiban urang sakitu lobana. Kewajiban urang sakitu beratna. Mun mikir ka dinya mah rarasaan moal-moal ujug-ujug hayang kawin da moal. Moal naan sok gera. Mun mikir kana beratna kewajiban mah. Itu.
Tapi kulillahi ta'ala mah insya Allah naon perkara wae moal karasa moal aya anu jadi beban moal berat. Jadi lain semata-mata emang karena geus waktu nawe cenah orang menikah teh aing geus hayang cenah umpamana tuh. Atawa nikah teh karena erakeun ku batur ditanya iraha kawin asal amprok iraha kawin cenah gitu. Aing maneh hareup ngaduda wae kitu cenah umpama. Oh. Tah umpama salah hiji gitu ya salah hiji. Ayeuna kieu si kepala keluarga boga kewajiban ngajamin kebutuhan anak istrina dina sapoe saputing nya setiap harina eta kewajiban aya di bapana nyeuseuh ku bapana mere dahar jeung mere neangan dahareun jeung mere daharna bapana ngurus anak bapana terus denaon nepi ka beberesih segala rupa eta kewajiban aya di bapana tuh nya duh cenah sadipang menangkeun cenah cek ibu-ibu teh isukan mah lamun eta cenah kurang ari dipasrah-pasrahkeun cenah pagawean teh ari dipasrah-pasrahkeun we cenah itu. Ya. Eta ya. Eta. Eta kitu. Ngan kewajiban eta nu kabeh loba ayana di salaki teh awewe mah kewajibanana ngan hiji. Nya eta taat ka salaki. Taat ka salaki. Teu meunang mumpang, teu meunang ayeuna nolak, teu meunang ngalawan. Cek salaki kitu wayah na tuturkeun salila eta titahanana henteu naon bertentangan jeung hukum agama mangga tuturkeun da wajib ku sabab cenah ieu teh lamun kos kieu wae mah moal bisa cenah ieu teh neangan duit arek ngadahar naon cenah keisukan wayah na ngepel ku maneh wayah na kudu daek bu lillahi ta'ala. Dawamu taat semata-mata orang taat karena perintah nasalaki orang teh taat ke Allah. Wayahna budak asuh, budak urusan, nepi ka arek asup ka PAUD anterkeun, ka TK anterkeun, tuh, ya. Terus deui kumaha nyangu wayahna cabak, nyatu menang henteu, nyeuseuh cabak, hayo, ya. Terus naik deui bapak naik. Naik deui cenah ya tadi marah dae leh cenah sugan teh mah dipangmenangkeun. Ya. Wayahna kawajibanana istri ngan hiji. Taat ka salaki. Teh nya pan masuk aya sinetron tengah peuting gitu nya. Sinetron tengah peuting judulna teh sinetron ajam teh teh gitu nya. Caritana teh kieu. Caritana teh kieu. Tapi ya mah singkat, ya mah gitu singkat, langsung tambah atau bersambung. Gitu. Nah, awena keresare datang bapak nak di toel ya, mah teh cek mamah teh mah, neng neng teh mah gitunya. Maksudnya si bapak teh hayangan, beran gitu, arek taen gitu. Ayo geh, cina itu tanya. Langsung neje, dah cicing geh, cina. Cara rapi, nggak setamat atau segitu, aja kita. Pan teu meunang mumpang cek tadi oge. Sanajan dauh Rasul walau ala dhuhri kota bin sanajan tingkahna teh keur di luhur tombong onta. Salakina hayangeun nyawayana. Tuh, ya. Turun heula cenah wajar nya kumaha we teh mah. Gitu ya. Wayahna eta tina sapalihna dawamu taat. Urang taat sabab memeh ka Allah teh bila mana salaki miwarang umpama orang arek sholat tanya arek sholat komok model sholatna sholat sunat gitu orang geus ngadawamkeun biasa ibu-ibu manya daraek garetol tahajud daraek sholat duha umpamana teh gitu tanya salaki na mangkat usaha pamajikanana sholat duha di imah ngadoakeun gusti salaki abdi sing hasil usahana balik menang
menang hasil nu gede, umpama nak lain duit nu gede, hese ngantongan anak. Gitu ya. Tak, gitu, didoakan. Ari hikmah salakina teh encan waka mangkat gitu. Yang geus make mukena geus tarapti arek salat digoroan. Dititah nyawayahna buka deui lah mukena anak. Engke gampang salat mah. Tuturkeun heula kahayang atawa napi panitahna caroge. Tah kitu nya. Jadi tingkatanana teh aya di salaki heula nembe ka Gusti Allah. Kitu bahkan anu sering bertalian jeung urang mah lolobana nya terutama gitu. Anu masih ngahiji jengkolot. Banyak anu masih ngahiji jengkolot. Kadang-kadang eta teu bisa ngabedakeun gitu. Padahal si awewe teh kawajibanana begitu geus nikah teh aya di salaki lain di kolotna gitu nya geus putus tah jengkolotna teh tah. Gitu nya kawajiban teh geus aya di salaki. Itu kadang-kadang sok loba pasea teh kitu nya. Anu ngahiji kana jeung mitoha itu kan. Duh, kenyana turut berjuka cita ya, bukan malah berbe asum kawa ya kan masih kan gitu ya. Gitu ya. Wes kana lah gitu nya. Tah eta di antawisna itu. Jadi ku ayana urang dawa moto adi teh nu lalaki atanapi si suami jadi suami yang soleh, si istri jadi istri yang soleha. Tuh, gitu nya. Pan aya nadomanana gitu nya. Wadon solihah duwe tanda galdinane mesti tawa monggo kang mas bilih kersa kabeh cara aku nerima sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah wadun solihah perhatian itu pengajian orang syukur solihah berarti orang. Wadon solihah perhatian ngerti lanange doyanan bagiannya bagian senajan meriang ora karuan mesti tawa bengilan awan sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tapi ini ada mana-mana bahasa Jawa, ke hartus tuh Wak? Kartus Wak, nah, syukur Wak, jadi tegedu translate deh banyak. Terus borongan, itu kan namanya sama ngerti-ngerti kayak gitu. Ayo nu ngerti hiji, berarti ngerti kabeh gitu. Borongan deh yung. Nah ini aku mah ayo lalakina. Nah, dadi lanang sing dewasa ning wadone bisa jaga sangune sayang karo cinta langka jengkel ning keluarga salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah soleh pengertian tuh kudu pengertian cenah ge kudu ngartikeun ke pamajikan teh pamajikan urang mah da resep cau cenah hari agi bawa we pang maulid harja teh ya kumaha yeuh mun dikaresekan pengertian ke pamajikan bege cau mun saya bege sorangan eta
Iya mah aku mau bikin ngopi, kopi mana dibawa nanti itu. Itu ya. Jadi lanang soleh pengerti pengertian. Serba dalam keadaan najan dewe kede doyanan wadon emriang bisa nahan. Salamullah salamullah ala toha rasulillah. Salamullah salamullah ala yasin habibillah. Nah, selepas itu semata-mata urang dawa muto'at heula anang skala nu leuwih leutik nu pangleutikna nyaeta aya di keluarga urang. Naon rupa ayeuna ku urang dilakukeun di keseharian semata-mata taat ka Allah. Taat ka Allah. Kitu. Jadi dawa muto'ate taat yang konsisten, taat anu terus-terusan. Henteu kakapeungan. Kitu nya. Henteu kakapeungan. Diusahakeun samaksimal mungkin urang taat ka Allah. Ayeuna urang ngajalankeun zikir hikmah kamilah kitu. Pikeun terus-terusan urang nyantelkeunan hate urang ka Gusti, nyawayahna hate urang dihirupkeun terus-terusan ngaoskeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Insyaallah moal kabawa kusakaba-kaba. Ari jelema hatena hirup. Geuning lauk dina caina di lautan ge geuning aya hirup mah henteu milu asin. Sakitu manehanana cicing dina cai anu asin. Gitu. Palebah diangkat mah geuninganan arek digoreng ku urang anggar diuyahan deui. Ya. Tuh. Padahal mah teu kudu diuyahan kuduna mah. Dang geus cicing dicai asin ku naon ieu lauk teu asin. Gitu. Ya, jawabanana lauk nahir. Hirup. Jelema ge kitu mun hatena hirup insyaallah moal kabawa kusakaba-kaba. Ayeuna aya lauk asin. Ayeuna aya naon bisa diasin ka situnya sakingku geus pae. Tuh, geus pae diuyahan ka kare digoreng karasa asinna. Itu karasa asinna. Duka ye karasa asin moal ya puluh domba. Ditanya dalam muto'ati taat yang konsisten ditanya ta'ayuna penerapanana tina dal huruf dal anu aya dina hikmah kamilate senantiasa urang terus dawam mudawamah minimal jalma bisa naik kana level istiqomah teh setelah bisa dawam minimal 2 tahun. Minimal 2 tahun. Mudawamah disebutna. Ulah waka nyebutkeun istiqomah. Kat urang mah cenah encan bisa istiqomah wae ulah waka ka istiqomah. Kitu nya. Dawam heula sanggup henteu. Teh ayeuna pan nya urang sahibul bait di dieu 7 ayeuna ka 8 alhamdulillah dawam tiap minggu ngeusi. Pan urang mah nu datang ka dieu henteu kabeh nya. Henteu kabeh bisa ngeusi. Tuh, dina lamun dawaman eta teh ternyata urang putus tah. Gitu. Jadi ulah waka ngomongkeun istiqomah jauh teuing gitu. Kanjeng Nabi ge, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaraos abot waktos diturunkeunana wahyu pas takim kama umirta. Tanya, tetaplah kamu berada pada jalan yang lurus. Eta berat cenah eta teh. Komo model urangnya aya pungkal pengkolna. Teu lurus, lurus gitu. Teu lurus lurus aya we belokna teh. Senajan teu beloknya aya lah ngagaleong mah saeutik gitu. Duka loba gitu ngagaleongna gitu. Senajan teu nepi ka belok ge aya we ngagaleongna. Gitu. Ta eta tina ayat keistiqomahan gitu. Hiji jalma anu bisa istiqomah. Istiqomah dina hiji pada malam, dina hiji ibadah, eta langkung saya tibatan 1000 karomah. 1000 kemuliaan. Jadi, saya bisa kira, jalma nu istiqomah dina ibadahna entong-entong
makhluk Allah anu sararae anu awon ge ngilu ngabantuan. Anu arawon ge ngiring ngabantosan. Urang boga hajat umpama ya, urang boga hajat, boga kahayang, boga pamenta ka Allah, urang ngadawangkeun hiji amalan tertentu umpama. Tetep urang dina pagawean eta terus dawang urang teh nepi ka bisa ana urang istiqomah gitu. Entong-entong seperti makhluk-makhluk Allah anu sarae tina golongan malaikat, setan ge ngabantuan. Gitu. Setan ge ngabantuan. Ngan ngabantuan anu teh bari nyungkun. Nyilakakeun teh geuning. Gitu. Nyilakakeun teh geuning. Supaya kumaha? Supaya bijil sifat keakuan ti eta jelema. Supaya bijil sifat keakuan ti eta jelema, supaya bijil sifat sombongna. Gitu. Ieu jelema teh cenanya teu boga naon-naon tapi getol ka masjid. Berjamaah 5 waktu tara tinggaleun. Apa pedah jelema ieu teh miskin gitu cenah kitu nya. Cik coba isukan mah urang bere mesin gitu. Bere sepeda. Dibere sepeda, mangkat keneh wae eta jelema teh. Wah, getol cenanyaan gitu ya. Cek setan teh. Cek coba isukan mah cenah ya balikeun motor. Kita boga motor cenah jelema teh. Dibantuan ku setan teh. Dah. Nepi ka boga motor, tetep mangkat ka masjid. Terus nepi ka boga mobil, nepi ka boga sagala rupa, ieu jelema keun. Bijil moal sifat sombongna, bijil moal sifat keakuanana. Tah, nya bijil moal. Oh, urang mah muhureun we, cenah sagala rupa boga, sagala rupa aya, sagala rupa kahayang dicimponan ku Allah. Pan urang mah getol salat 5 waktuna ge berjamaah wae. Tah, supaya bijil pas kitu. Kugur tah kabeh. Cilaka tah jelema. Sebab sombong, merasa hasilna ayeuna harta benda nu loba eta teh karena ku kagetolan manehanna. Jadi, asarna tapak damal Gusti Allah teh henteu aya. Gitu. Ah, nu urang we. Ah, ladang urang we. Ah, jasa urang we. Tah, gitu. Eta supaya bijil pas kitu. Baheula. Tah, baheula. Tapi ngajam sarapan, saeutik teh nya riwayatna. Abdullah bin Ummi Maktum, hiji sahabat Nabi di Mekah, gitu. Waktu harita kaum muslimin di Mekah mengalami penindasan ti kaum kafir Quraisy. Ditindas, dikucilkeun, wah pokona mah geus heurin usik we. Arek kitu arek ieu ge hese. Gitu. Abdullah bin Ummi Maktum izin ka Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kumaha cenah lamun abdi ieu salat teh nu 5 waktu di bumi wae, ieu ka masjid teh geuninganan kos kieu. Kermah eukeur ditindas ku kaum kafirin gitu, katambah anjeunana gaduh kakirangan nya eta teu tiasa ningali upuy apay wae unggal tiap salat arek berjamaah ka masjid upuy apay jalan upuy apay jalan. Abdullah bin Ummi Maktum teh cek Kanjeng Rasul kumaha, Abdullah apakah anjeun ngadangu kana suarana azan? Oh, ngadamu ya Rasulullah. Berarti lamun kitu mah eueuh keringan nampikeun anjeun wayahna kudu salat berjamaah di masjid. Tuh. Kumaha ayeuna mah nya? Teinganan. Anu adan di Palawan ka Telaga Sari ka deung. Ya, sona panaralus ayeuna mah. Kitu teh. Ya. Lewat deui. Heueuh. Jadi nate. Kitu. Eta nyari-hari we geuningan. Cek anu ngahukuman sholat berjamaah teh nya sunat muakkad. Ah, sunat ieu cenah berjamaah mah wajib mah sholatna nyanggos we. Wajibna hungkul cenah urang marek sholat di imah soraman. Itu nya. Tuh, cek anu ngahukuman sholat berjamaah sunat muakkad. Bari kedul ieu mah gitu nya, jelemana bari kedul gitu. Ya Allah salah paham lah ya. Cek jamaah anu ngahukuman sholat sunat berjamaah teh parduki payah, bari maena kedul gitu. Ari parduki payah teh gugur dosana jalma sawarehna bila mana
ayat jama musawareh ni gawe karena eta ibadah. Itu. Ningali ka masjid ah da aya nu berjamaah mah geus urang pelawat mah moal aya nu boga dosa tuh geus aya nu berjamaah. Geus ditarangan kumaha na geus bener urang mah lagi mah weh cenah tuh nanti kitu kan. Tuh nanti kitu geus aya tuh tumbalna tuh. Nah ustad keur ngajajar di masjid. Tah urang mah lagi mah weh cenah. Tah kitu nya nu akhirna kitu. Tah Abdullah bin Ummi Maktum teu meunang keringan nanti Kanjeng Rasul ku sabab anjeunna ngadamu ti bumina suara adzan ti masjid. Maka terus datang ka masjid. Tadi nama gitu menta izin soten Abdullah bin Ummi Maktum teh kantos naon najong batu ti tajong. Ya, dugi ka geubis, dugi ka getihan. Beungeutna teh bararundas mencek urang mah. Gitu. Ya. Tah si horeng eta batu teh menang setan nundaan didingnya supaya ditajong. Barang tos unjukan kitu ka Kanjeng Rasul kusabab teu aya keringanan cenah ceuk Kanjeng Rasulnya wayahna Abdullah bin Ummi Maktum terus mangkat ka masjid. Nepi ka hiji waktu tiap keluar ti imah aya nu nungtun. Tiap keluar ti imah aya nu nungtun. Kitu nya. Nepi keluar aya nu nungtun. Duga sahadu nungtun nama. Gitu. Dituntun ya pokoknya nepi ke masjid. Hiji mangsa penasaran. Ditanya, ari mana sah? Unggal waktu cina kaula ari mangkat ke masjid. Ngan nungtun wae iya teh. Ta, kaula mah cina. Sabenerna lain ti golongan anjeun. Kaula nusok disebut musuh na manusia. Saha adu anjeun. Kaula setan. Gitu. Dibantuan ku setan. Dibantuan ku setan. Nepi ka masjid. Tuh. Geuninganan ngabantuan ka kaula dicaritakeun. Baheula teh anu neundeun batu teh supaya maneh teh tajong teh cenah supaya eureun mangkat ka masjid ka kaula. Gitu. Ya, ari hek maneh cenah teu eureun-eureun cenah mangkat ka masjid nyanggeus ya bantuan ka kaula supaya terus ka masjid, supaya terus ka masjid. Sugan jeung sugan suatu saat maneh bakal ngarasa bangga ku amal maneh ku sabab salat berjamaah wa berjamaah wae agul ceritanya agul ka batur kitu dicarita-carita diomong-omong. Tah nu akhirna eta ganjaran teh leungit ku sabab riya dina sapalihna tuh dibantuan ku setan sok gerak istiqomah nya dawam heula dawam cenah dawam istiqomah tong boroning makhluk Allah ti golongan anu sae para malaikat setan oge bakal ngabantuan sok geura. Ya ngabantuan anu teh nyungkun teh kitu tapi nyilakakeun ngan singkah hade makana urang dawam taat teh senantiasa taat ka Allah nyantelkeun sagala rupa urusan urang ka Allah semata-mata sagala rupina ge urang mah teu usik teu malik sadayana iwalti ku pitulungna Allah Subhanahu wa taala. Panginten sakitu kapehatur nyuwunkeun ditawakuk bilih aya ceuriasan anu kirang rawas di dangguna kitunya. Panginten ayeuna mah henteu 70.000 nya kemargi aya alasan manakib nya dikirna mah 100 wae biasa 100 wae satu putaran tasbih. Insyaallah mungkin dikawitan manakibna ku Kang Fahmi. Billahi taufik wal hidayah wa afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.